ya ape ya. Nah terus kita dianjurkan khutbah ayat salah seorang khotib, imam, ustaz, kiai, ya ape ya, dina saatna lamun di acara ya terjadi. Kedua, memang pesan di akang memang dianjurkan dina saat-saat penting nu seperti kieu urang apa kaayaan Israel, apa kaayaan urang-urang Palestina, urang ngadoakeun anu dieu salah satu carana kitu, oge cara ngadoakeun pribadi nyaeta gebiarkeun deui dina waktu ayeuna kunut nazilah sakali deui. Gebiarkeun deui kunut naon? Nazilah. Ya, nyata kunut dina kaayaan genting ngadoakeun dulur urang-urang Palestina umat Islam sing dibere kemenangan, ngadoakeun musuh-musuh Allah murek ngahapuskeun agama Islam di muka bumi sing diturunkeun laknat kitu. Kade kasararea ulah tasawuf kabangblasan. Aya tasawuf kabangblasan bahwa agama Islam agama damai. Kangjeng Nabi adalah Nabi anu rahmatan lil alamin. Ya, Kangjeng Nabi mah lautan hampura, ageung hampura, anu kaanjeunna nyacampah, anu kaanjeunna nganjerikeun, anu kaanjeunna anjeun mah anjeunna mah selalu ngahampura wae. Nu matak urang-urang Yahudi Israel kitu ka urang Palestina ge keun we gede hampura kitu. Kitu teh. Kade nu kitu ngaranna tasawuf naon? Kabangblasan. Ya, memang gede hampura kudu jelema, tapi dina tempatna jeung dina waktuna. Adapun di satu saat tempatna jeung waktuna perlu angkat gigi, perlu ngamak. Mangka didinya dianjurkeun ngamak jungjunan ku anjeun. Anjeunna wa yadhbu lillahi ta'ala. Wa yardha li ridha anjeunna ridona karena Allah. Oge kapeung-kapeung anjeun angkat gigi, malah angkat senjata. Angkat senjata 27 kali peperangan langsung terjun anjeunna. Manya geuleuh atuh gede hampura wae. 100 kali peperangan ya para sahabat ya anu diutus ku junjungan ya. Seperti itu. Jadi kabeh aya waktuna jeung aya naonanna. Jeung aya tempatna. Gede hampura memang kudu dina waktuna jeung dina naonanna. Dina bila perlu nama dina waktuna jeung dina naonanna. Jeung dina tempatna. Ulah sok teh ngamak teu bubuguh ngadoakeun bareng teu bubuguh lain dina naonanna. Lain dina tempatna, lain dina waktuna. Ya, saya dina Umar ku anjeun ngadoakeun kutukan dina kunut nazilahna kan ya Allahumma adzibil kafarata wal musyrikin kutukan Allahumma anil kafarata wal musyrikin eta mangrukeun kanaon kutukan junjungan oke marentakeun ka para sahabat oke tilu sasi anjeunna kunut nazilah nyaeta ngadoakeun silakan gitu ka satu kelompok ya ka satu kelompok angus bener-bener eta kelompok melebihi batas jangankan urusan agama sampai melebihi batas kemanusiaan urang sareng pada apa ya kebiarkeun naon kunut nazilah salat jadi imam salat sorangan kunut nazilah kumaha ari perangna kunut nazilah nu apa nu sasari lah daripada ngajar ngadat ngadat kapal gentulam nu sasari sasari anu soal apa make kunut kadaet kadaet teh ya insyaallah sebenarnya itu apa kalau mati napi man ada napi napi man tak ada kunut kadaet kunut apa itu ada sih insyaallah ya gunakan eta kunut nazilah dina unggal-unggal naon dina unggal nasar ya dina unggal-unggal waktu ya sadoloina teh kadolot-dolot ieu mah acakan perek dah ngiluang syukur teu ngiluang bae ya akang di albudah ya ngajak kumajak
kadulur-dulur ayeuna urang nemongkeun bela sungkawa. Sakali deui nemongkeun bela sungkawa ke dulur-dulur urang di Palestina anu urang kaapal kumaha kayaan dulur-dulur urang di kakayana di Palestina. Urang ayeuna langsung ka ditu teu bisa ngabantu ku harta ku banda teu bisa. Doa seketik-ketikkeun insyaallah oke demi solidaritas ya nyaeta nemongkeun rasa bela sungkawa akan rek nyeunkeun gerakanana nyaeta saha dulur-dulur ayeuna anu aya kemauan satu didukung ku kemampuan sakali deui nu aya naon kemauan oge didukung kunaon ku kemampuan rek nyieun gelar sorban rek nyieun naon gelar sorban rek dek gede ke rek leutik ke mungkin diasiba oge seperti kitu insya Allah ya. Nah ku ayana kitu dina kasempetan ngariung seperti ayana oge kamari geus dilaksanakeun mulai nyaeta waktu ziarah masal di makom Eyang Budi Buana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ayeuna di makom Eyang Mahmud. Nu aya kemampuan, tolong bantu ya. Adalah ilmu halaladir lalaki di lalaki dina saanta ke gelar sorban. Tolong bantu awewe jeung awewe dina saanta gelar sorban. Nu gelar sorban ulah saurang dua orang malah nu di luar bantu tolong gelar sorban ya entong saurang dua orang perbanyak ngarah cepat cuman ingat hati-hati bisa aya jurik nyeri-nyeri bisa aya setan minda rupa ya nu jigahna panitia ternyata nah gitu hati-hati bisa ayah juri nah, nyeri uli sebab itu mustahil ayah juri nyeri uli bantuan kusarara oke anu etate lain ukur solidaritas di Palestina ukur tapi oke ke kepentingan makam di dia di Mahmud kepentingan acara-acara keagamaan anu tahunan seperti kieu ya. Tak itu kesadaran, insya Allah mungkin mengaturnya adalah ketua dan para panitia, insya Allah. Segitu dengan pengumuman lain nasihat, lain tausiah, hanya sekajaran-ajakan. Sakali di akang hambura, oge arejeun insya Allah di hambura, oge urang silih doakeun. Urang silih doakeun akang geus pautanna ieu aya babaturan akang pangurusanna Kiai Bukhari mana tilang kadar oge katingalina geus bara utanna gitu. Geus moal ka mana lompat lah, moal ka mana lompat ieu. Doakeun moga-moga ieu adi nya nyaeta guru urang sarerea ieu moga-moga doakeun disimpang sing panjang umurna. Da sing manfaat ilmuna. Sing dipaparinan para putra putuna yuhuai anu aya nenggeut satemong para putra putuna encang bujung encang nyancang encang putrana teh kakarek 38 ya mudah-mudahan sing jaradi baruda anu saroleh sing dipaparinan ilmu nu mangfaat sing jadi panuntun kana kahadean kami jadi babaturana amin ya rabbal alamin segitu diakang. Kulantaran tadi rencek ajenanana bahwa ieu mah da puguh nu sarerea anu akhirna diurus susunan asakal. Cara ngatur acara ieu sangkok nare sabehna tadi duhela dan abdi silakan keun bae da ieu mah pribumi sarerea. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulantaran tadi ieu mik teh dipasrahkeun anana ku Mang Hajaden na kakang mangka ayeuna mah Mang Hajaden jadi pengatur acara. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Amin.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ayeuna pangarsana Kiai Buhon parantos saya disuhunkeun nasehatna oge buana di mantenanana. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma hadzik kafarata wa masyidin ala ad-din alladhina yasudduna an sabili yukadibuna rusulak yubadiruna awliya'ak وامغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك. أعوذ بيون المغادي Matur konon disangka kersana guru simkuring di simpang. Kika kersana guru simkuring di Badaraksa. Selayana para guru-guru, para alim ulama, sambil ini di haplah insyaallah mubarakah. Mengawai sambil mendatkan syukur Allah nama agung. Kedahin Kurang selayan ditang tayungan ke Allah dinandati dia waya ku Allah dijadikan kadir karena madris anukajida dimulihkan dengan ku Allah. Alhamdulillah dari penggol kena tempat dari pohon tau yang itu dari tempat kena tempat judi, dari tempat kena tempat pokok-pokokan. Tapi ku Allah dijagai sekurang salahnya di tempat kena dia ambillah hiriahnya orang kembal anu ada lagu buru-buru orang anu langsung orang tempat salah ayam jadi mudah-mudahan kekembangan orang salahnya. Saya sering tak kuping orang, rasa orang guru orang khusus pengasah apa tiapa oh, aduh ikat, inna dikrisalina, karena zalur rahmatu, dari kan diceritakan dan minum halalabu, masalah ada sok murubut, murubut tungsur, pirang-pirang rahmat Allah, minta jurumah turun, minta naja rumah murubut. Urut pirang-pirang rahmat di Gusti Allah. Nane rahmatnya mencakup mana segala rupa. Namun orang sejarah ada di sini, ayam kabar hutang, kadrosa kabar hutang, dede rahmat. Tak ada itu bukan nunggurin, jadi cakur. Tegering etete rahmat menurang boga kebenaran inung buah budaknya ngamuk balik cara bagian ke inung budaknya tak bagian ke inung budaknya rahmat menurang harus ibadah balik diri itu anak-anak jadi lain ibadahnya tegering etete rahmat
mengurang jadi jelma pedih tulangnya. Tidak mai, bila begitu, mai sejarah tu, tidak barang mana kita dengannya tu rahmat. Mana rahmat mah segala rupa, ingat. Sakura-kura keadaan, itu tu rahmat. Insya Allah, tema nungari untuk begia, ku Allah diberi pirang-pirang rahmat, rahmat tu pirang-pirang rahmat. Muni anu buka hutang, insya Allah hutang nak bayar. Muni anu pedih, insya Allah bakal jadi bagus. Muni anu cara ada jaring putih, esok insya Allah cuma bakal taik jaring putih. Muni anu cara ada kaji, insya Allah bakal jadi ada kaji. Muni anu pendukung wayang adinya, insya Allah bakal lengit pendukung. Amin. Amin ya Rabbal Amin. Lalu selayana daya anu dipayunan kurang teh masyur masyur sahibul karomah anu kagungan karomah kagungan karomah anu masyur lain ukur bahasa unggul tapi syukur nu ngalaman karomah ti eyang anu dipayun urang syur syur anu ngalaman anu buktos malahanan lain ukur lila begitu jarah ti Mahmud langsung buktos di karomah taya sur anu ngalaman gitu termasuk sim kuring besar sepalina anu ngalaman berhasil karomah taya yang sim kuring yang mau lebih yakin taya itu terus masur kawalianana masur karomahana tapi lu dulu sarayana Dalite Allah Subhanahu wa taala ngadamel jalmi teh dua rupa. Gaiji jalmi anu dicintakna ku Allah teh ruhna teh istimewa. Ruhna istimewa. Kadua jalma anu dicintakna ku Allah teh ruhna teh goreng patut. Tata Allah ngadama manusia dua rupa kaji jalmi teh nuruhna teh istimewa kedua ruhna teh goreng patut aya cirina lamun jalmi ku Allah ya jalmi ruhna istimewa man nafsuhu syarifatun abiyah ya ta'u'an umurid daniyah walam yaja yadna'ul ya ma'i ya sarupi tila biha layari pahopo'ah wa man yaku nu'aripan Rabbihi mau di sini aja namun jama anu di dama ku Allah iruhna teh tinggi iruhna teh istimewa aya cirina naon cirina teh kelujumenang nate terasa penganu goreng patut kerjumanang nate terasa penganu kotor kerjumanang nate terasa penganu sampah kerjumanang nate terasa penganu jadi nada jadi jalma nate karena barang berharga. Jadi kerjum menang nate zaman nuruh na istimewa mah terasop kanu awargaan terasop kana takabur terasop kana ria terasop kana hasud terasop kana hubudunya terasop kana jahil kaniaya jadi sejaba nak eta ciri ruh na jama anu diistimewakeun ku Gusti Allah atuh sanang-anangna sa
anang-nangna anu diusahakan kumantana wongkul darajat anu luhur, darajat anu tinggi kungguh Allah subhanahu wa ta'ala selalu pasang lahir batinate karena akhlak anu luhur anu mulia cek Allah subhanahu wa ta'ala. Sanang-nangna ya jami ngasuh dirina hendak ancurkan anu awan esuning akhlak anu dipikir reda kukuh si Allah saja pati tadi keliren-liren ngajar pangkat anu luhur kabuktosan anak yasharupi tila bihalayawi ungawangi gugah ungawangi nyilek ungawangi nangis ungawangi dikir ka Allah saja pak ahlak ya isi bawah tapi siapa bawahnya ungawangi dikir ungawangi sholat ungawangi milari karida Allah subhanahu wa ta'ala mari gitu nate tatap ngaraos harima kedipi karida kogusi Allah mari ungawangi ibadah saung teras-terasan dikir teras-terasan tapi tetap manahna na iya teh awak teh dipi karida ku Allah atau entah saneng-eneng terus buku hari kitumnya pantasnya mulai orang mah ibadah lala wara puasa lala wara dikir lala wara pantas buku hari bisa lala wara iya mah sanes kata lala wara ke Allah wala buku wangi darah ayah ada nasam tapi anak mana nanti nah iya teh diri teh lahir batin teh dipikir itu Allah tentu maka nu kitu disebut jama nu makrifat ka Gusti Allah. Sebab jama nu makrifat ka Gusti. Nyata ari makrifat ka Gusti Allah teh pokona mah babari saupengasabuya mah. Naon makrifat ka Allah teh? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Saupengasabuya babari. Hal nyawa nu kitu mah geu. Sehingga nyaho zaman nyaho kena diri berarti itu jama nyaho ka Gusti Allah nyaho kena diri nanti lemah pasti nyaho ke Allah itu jaga nyaho kena diri nanti bodoh pasti nyaho ayat Allah itu uninga nyaho kena diri nanti ngedul pasti nyaho Allah itu keresahan namun jama nyaho kena diri nah pasti itu jama nyaho ka Gusti. Namun jama teh nyaho kena diri nyaho nyaho ka Gusti Allah. Dasar jama teh ya jalmi anu istimewa anu selalu uninga ka Gusti Allah maka anu diemutan kumantena daya dari mana perintah Allah mana nu dilarang ku Gusti Allah mancana kadinya we mana perintah Allah mana nu dilarang ku Gusti Allah maka terjadina nu diperintah ku Allah dilaksanakan wajib jeung sunah anu dilarang ku Allah dijauhan di mana jalma geus itu eta jalma jadi kakasih Allah di mana geus jadi kakasih Allah maka eta jalma jadi waliullah. Tadi lu teh salehna sapaehna ieu ya, pangeres ayang anu kitu teh takulantaran kitu pantas mun urang tiap tahun maranan tapi munya tapi memperingati karena keagungan ayang sebab ayang teh hiji jalmi anu tiasa ngalaksanakeun syariat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajib urang cinta kanugagan syariat sa Kangjeng Nabi Muhammad wajib urang cinta kana syariat Kangjeng Nabi wajib urang mika cinta ka jalma nu bisa ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad sa nu bisa ngalaksanakeun eta para wali. Saya para wanita tak ada payungan orang
mudah-mudahan wayana urang jarah kanyana sejarah mudah-mudahan singkat tepaan kumantena amin. Mudah-mudahan urang singkat tepaan kumantena biasana ngajentenkan dugi masyur kawalian teh sababiah amal akhlak kasayan anjena mudah-mudahan jim kuling usna sadayana mudah-mudahan singkat tepaan kawat anjena amin ya rabbal alamin. Sakit juga batur apuntan mengaji mana menyarangonya tepat bisa ngomong mana itu perhidungan malum orang Turki bancarwa turun gitu ampun aja sadayana tak samit ya abdi oge nyongkun apuntan akan memboran. Nah izin apa izin saun pangarsa tadi itu pangarsa calon non itu calon luangan calon luangan jadi calon luangan jadi abis saya pangarsa aja rada itu luhur pangarsa tadi abis 70 pangarsa apa ya langkungan tapi itu ibatan ayang di ruang mak kakak ayang kawin ni, cana ayang di ruang, itu cana ayang di ruangnya, kakak ayang kawin ni, aduh aku nak jeng kawin ni, nah tu nama aji, nah mungkin, oh karek dua, aji mana sahul, aji karek dua mana ni depan, tangan ah, tangan orang kan dua kon habis kawin ni. Kalau ada nama apa? Kalau Ali. Itu hari semangat Januari. Hari kondisi Desember. Itu lembaga yang ada pelan. Lembaga yang ada pelan untuk ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panitiana teh acan bebas. Nyata sepsur dikumpulkan we kudu laporan ka dieu kedah puguh ayeuna urang instruksikeun banser we mending kitu kumpulkan. Alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam ونسأله تبارك وتعالى أن يمن علينا وعلى أهلنا وذريتنا ومريدينا والمسلمين والمسلمات بالإحسان وبكمال ذلك كله حتى نلقاه جل وعلا على ذلك والحمد لله الذي من علينا بسيد الوجود سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله الذي من علينا بالأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وآل كل منهم wa ashabi kulli minhum radhiyallahu anhum ajma'in.
والحمد لله الذي من علينا بالأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والصديقين والمقربين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. الحمد لله الذي من علينا بالملائكة عليهم الصلاة والسلام. والحمد لله الذي من علينا بشعائره العظام. والحمد لله الذي من علينا بأنواع المنن التي لا تحصى وأنعم علينا بأنواع النعم التي لا تستقصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه فلا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العلي العظيم. عباد الله، أوصيكم خصوصا أوصي نفسي المذنبة بتقوى الله واتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلكم تفلحون. Hadirin hadirat, para jamaah sadayana, terutama dulur-dulur dzurriyah pangersa eyang, oke, dzurriyah para wali-wali Allah, khususan anu aya di Mahmud, anu aya di wilayah Bandung, anu aya di wilayah Jawa Barat ini khususan. Umumna sadayana dulur-dulur muslimin muslimat, mukminin mukminat, baik anu hadir dina ieu saat di ieu maqam, oge anu ngupingkeun melalui streaming, anu sadayana muga-muga ku Allah dihujanan kalayan hujan ulas asihna, kalayan hujan barokahna, kalayan hujan pangampulanna, kalayan hujan hidayahna taufikna, kalayan hujan ridhana sareng cintana, kalayan hujan nikmatna sareng rizkina, kalayan hujan segala anugerah segala kasaya. Pikeun dunya urang sadayana, oge pikeun sadaya muslimin muslimat, pikeun kubur urang sadayana, pikeun akhirat urang sadayana, oge muga-muga urang sadayana ku hadirna dina ieu tempat nu agung, taman surga Allah. Taman surga Allah dia ditinjau tina dua sisi. Sisi kahiji ditinjau jeung majelis zikir urang sarat surga. Malah dina sabeli hadis mah
eta teh surga dunia nu jadi batu loncatan surga akhirat. Anu mana sing sajal manu hadir ka surga dunia, nya eta surga dunia teh majelis ilmu, surga dunia teh majelis zikir seperti ribungan urang ayeuna, maka eta jalma tinangtu yeuh ciciren ieu jalma rek jadi ahli surga akhirat. Saha jalma anu mung hadir dina majelis ilmu, majelis zikir di dunia, ciciren moal bisa asup ka surga akhirat. Na'udzubillahi min dzalik, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sisi kedua ieu taman surga teh nyaeta tina sisi bahwa ieu teh tempatna para wali-wali Allah. Sing ngomong tempatna para wali Allah. Sebab tempat wali-wali Allah di mana mantenanana linggih di dinya. Ari wali Allah mah teu lireng di hujanan ku Allah ku rahmat keberkahan. Wali Allah mah teu lireng di hujanan ku warna-warni anugerah ti Allah Ta'ala, warna-warni kenikmatan pertolongan ti Allah Ta'ala. Teu lireng di mana baik mantenanana ayat. Sigemu wali Allah mah teu lireng di hujanan ku warna-warni karunia-karunia Allah. Di mana baik mantenanana ayat. Sehingga di mana didinya wali hadir, otomatis eta teh jadi taman surga. Pahami ku urang. Pahami ku urang. Ya. Naon nu ngajadikeun eta tempat jadi taman surga? Nyaeta wasilahna adalah kasampurnaan iman. Nyaeta ilmu Allah nu ngancik dina manahna. Nyaeta akhlak-akhlak nu agung anu ngancik dina manahna. Nyaeta niat-niat anu agung nu ngancik dina manahna. Nyaeta warna-warni amal soleh anu ngancik dina jasadna. Nyaeta warna-warni kalimat thayyibah nu ngancik dina lisana. Ia anu jadi sababiah keberkahan. Anu diisyarahan ku Allah Ta'ala dina dawuhanana, dina Quran, dina mang pirang-pirang ayat. Di antawisna walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Di langit, di bumi, diburialkeun, diburialkeun, diguridangkeun, lain dikecerkeun. Beda kecer gitu kan, ngocor, beda jeung buridang. Dina basa Sunda mah dibeda-beda. Dikulidageun barokah ti langit, barokah ti bumi, kabeh jadi pinuh ku barokah. Taneuhna, anginna, caina, seuneuhna, hawana, caangna, poekna, kabeh jadi barokah. Lain ukur jasadna unggul, lain ukur ruhna unggul, lain ukur batiniahna unggul, lain ukur lahiriahna unggul. Anguanana ge barokah. Bumina barokah. Cimut. Ya. Di langit turun, di bumi ngeburial, ngegulida. Kabeh jadi barokah. Tuangan leuhutkeun jadi barokah. Katuangan jalmi-jalmi nu kitu mah jadi ubar keur nu boga panyakit.
deket weh sareng nu kitu jual cager weh lu boga panyakit ati ya mah deket weh jeung nu kitu jual cager eling weh ka nu kararitu gan cikemu jol gebret weh hujan welas asih ti Allah ngahujanan ati eta jalma ngahujanan jasmani eta jalma ngahujanan kahirupan dunya eta jalma nepi ka ngahujanan kahirupan di alam kuburna nepi ka akhirat tatanazzalur rahmatu teh lain ukur di dunya ungkul nepi ka akhirat gara-gara naon emut digan kanu kararitu emut kanu soleh emut ka para wali-wali Allah beh dituna para nabi para rasulna Allah beh dituna pisan junjungan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu oke okay, ya sing emut bahwa emut ka para kakasih Allah mah bagian tina zikrullah ari bagian tina zikir ka Allah teh nyaeta zikir ka para kakasih Allah kan zikir ka para nabi na Allah emut ka para nabi emut ka para rasul emut ka para malaikat emut ka para wali, emut ka para ulama, emut ka para suhada, emut ka para solehin, termasuk emut ka muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. Eta teh bagian tina zikir ka Allah. Malah emut kana ciptaan Allah. Sing emut. Anu tujuanana nafakuran. Ieu dadamelan Allah. Pahami kurang lillahi karena Allah emut dada pelan Allah naon weh itu bagian tina zikir ka Allah napa kurang naon weh dada pelan Allah kan itu bagian tina zikir ka Allah najan tadi agungkan ku Allah Ta'ala tapi niat orang tujuan anak emut ka Allah Ta'ala emut kana kakawasaan Allah emut kana keresana Allah emut kana kasayaan Allah kan isadayana bagian tina emut kasaha emut ka Allah komo emut ka para kakasih Allah tatana zalur rahmatu lungsur rahmat tu paling utama lamun urang emut ka wali Allah emut ka para solihin emut ka para nabi para rasul alaihimus salatu wassalam namun rahmat tu paling utama ti Allah pageuhna kayakinan tumbuhna kacintaan dina hati ka Allah ati jol eling we ka Allah ret tuh ninggal wali Allah ret ninggal kuburan anak malah can ret ge ninggal kuburan sababara bulan sama mehna geus nabung kalau naon bade ngiring jarah ka para wali Allah kan ati teh jol nyambung ya jol langsung turun hujan welas asih Allah jol jadi sabab hidayah dina ati ati teh jol soleh ati teh tuh canggok jeng wali nama jeng kuburan lagi canggok ngan ati geus eling jol lungsur welas asih Allah eta teh pang mahal-mahal tuh nyaritakeun urusan ya usaha jadi maju lah jadi hasil maksud gitu kan jadi bisa nyanung cenah ka wali Allah teh gitu kan tong wae nyaritakeun eta ulah ya kan eling ka wali Allah mah ieu sing emut tah ieu nu pang mahalna teh eta nu pang mahal-mahalna teh eta
di mana dinaati eling kawali Allah, tului nancep dinaati cinta kawali Allah, pandasarna ge lain hadis sahih, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, lain kitu. Apa neta teh? Jaga jalma dikumpulkan, jaga di akhirat, jaga di kubur, malah di dunia oge. Walaupun secara ruhani batiniah geus dikumpul di Allah, jeung ngumpul harita keneh ya. Ngan beda secara ruhani. Kan? Tangkeme secara ruhani jeung jasmani dikubur ge dikumpulkeun. Engke mah udang dikubur ge dikumpulkeun. Di mana ayana ari para kakasih Allah ujungna di surga. Di mana ayana ari para kakasih Allah dina taman-taman surga ti dunya keneh ge. Jadi mun urang aja eling ka wali Allah, cinta ka wali Allah, urang teh jol aya di taman surga. Ya bisi hayang apa? Hese urang hayang aya di taman surga. Ah, maka jeng eling kawali, cinta kawali, langsung weh ke Allah Ta'ala. Hese, rek nepi ke Allah. Hese. Rek nepi ke Allah, hese. Ya. Mataku Allah diciptakan wasilah-wasilah, diciptakan penyambung-penyambung na ku Allah. Urang, ya, hayang nepi ke Allah langsung. Alah, hese, ya. Hese. So Allah teh kan ieu teh wujud welas asih Allah ka urang. So Allah teh ngadamel para kakasihna di dunya teh, para rasul, para nabi, ieu teh welas asih Allah. Welas asih Allah. So Allah teh ngadamel para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Kernaon ka anjeunanana anjeunanana, di mana aranjeunanana lokomotifna dugi ka Allah, gerbong nupang tukangna asal nyantel najan bau tai poek butrak matrek cicing di dinya asal nyantel we lokomotif nepi ka Batawi kira-kira ya, ya gerbongna erek tinggalen. Welas asih Allah teh diantawisna nyaeta Allah ngadamel lokomotif. Welas asih Allah teh diantawisna nyaeta nyantelkeun kan ieu gerbong-gerbong anu teu kan teu boga mesin gitu kan dicantelkeun ku Allah kanu boga mesin. Mun gerbang nu tihareup teu boga mesin tapi nyantel deui kanu boga mesin, gitu kan? Nepi sarua. Mun gerbang nu kadituna teu boga mesin nyantel deui kanu teu boga mesin, nyantel kanu teu boga mesin, nyantel ka najan 100.000 gerbong tapi ujungna di luhurna nyantel kanu boga mesin. Nepi kabeh. Cek bahasa urang mah kakelek, kasangke. Kan? Sajalma anu mung deket jeung para kakasih Allah, sajalma anu mung nyantelkeun ati mung eling ka para kakasih Allah, ya. Sajalma anu mung cinta ka para kakasih Allah, langsung we ka Allah. Sing inget ya jelma, ya. Ah naon atunya itu ya hijau ya jadi tenyaho ya jalma tenyaho karena kumaha secara teknis Allah nyalametkeun hamba ya jalma bodoh tenyaho karena cara Allah nyalametkeun nyahona hanya langsung ke Allah. Ieu jelema wawanianan ieu.
Yawannya nanti selonong boy, selonong boy, selonong boy. Ya, asarek nepi padahal asa bisa dari asama benejennya aja, kan? Apun bapak diajar jurus tim wa alkomi punggal. Ya. Ah kabeh eueuh nu bisa itu nyalametkeun tina punggal apa di mana geus ret ka punggal ku apa ah ditotong kabehna ge ngah ieu teh nu diajar jurus ku apa ditotong wae apa ngadongengkeun ka pribados hayang nyaho mecakan kanu jadi lanceuk kau mama Aceng kau pun wa kau mama Aceng ai apa pan seterek cenah apa ai mama Aceng alit salirana eh urang cobaan boleh diserang wa teh ya mama Aceng teh ramana pangersana gitu itu kersa ajengan Ujang ya di bojong ah di ku apa teh tuh kak wah cobi kumaha ya itu nyingkah ke dia punggal punggal ya kumaha ah itu bisa seorang itu bisa wah itu bisa besok gak uahkan kak apa oke itu bisa keke sok ya cul ya pak cul teh kau aja nanti kumaha cing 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 kumaha itu kiri rat di punggal begitu rat di punggal dikunci ku apa. Nah, dah etah, itu kan begitu rek dijungjungkan, ukur digilekkan etah, sampaian digilekkan irung tisusut, beki tarik teh, beki pagel teh, beki tarik tisusut teh. Nah, saur saur wa teh, saur apa nggak dongi, ay saur wa teh. Nah, gitu pengal teh aja. Tah, bisa jeng asa bisa. Beda bisa jeng asa bisa beda singet kan nepi jeng asa nepi beda eta maka karak asa asa nepi ka pangeran kan baheula waktos masantren ama Khalifah Mahmud lajeng ama Cikungkura lajeng ama Sadang ka Surabaya ka catur aya walungan di ditu teh sohor eta walungan teh angker lamun ngecerik gitu kan tuluy pageuh teu meunang dicokot we di jero teh eueuh rungkang rangkeng jang ngalenor we ke si Klemut cokot mun diteuleuman kecerik beunang jelema leungit di jaman baheula keneh cariosna ieu nu tiluan teh memeh angkat ge parantos jadi doa-doa ti Eyang Agung teh terus ditapaan di jalan teh terus ditapaan nyanak buku doa sageung munjid aralit seratanna teh kabeh punika-punika paragi ngapung pergi ngaleungit pergi ah pergi sagala aya nepi ka leuweung ti Is Garut ngariung tah budak bolon ye rek masantren teu dianterkeun ku bapa ku indung teu komo ngabengkot mawa beas mah henteu modalna teh apan tapa we jeung doa modalna teh kayakinan we kitu modalna teh sariosna urang sararea pan dibere buku doa ye ti kolot ti bapa bapa teh nyebat teh ka Eyang Agung ti bapa ah urang perjanjian aya nanti luan bedak bolo nunggul ya saha anu geus tamat geus jadi ieu kabeh doa ieu geus jadi kan tah pek ti heula ka pasantren saha anu ti heula nepi ka pasantren eta lanceukna hartina geus jadi kabeh kan urang papencar sararea jadi kabeh berjanji tiluan papencar kacatur ama ama Sadang mah cenah geus 7 bulan di pasantrenna teh
geus leuwih teu heula jadina teh nuduan ama ama Khalifah sareng ama Cikungkurat nyaeta rakana Eyang Prabu teh ya Eyang Jenal Alim Cikungkurat radhiyallahu anhu radhiyallahu anhum ajmain dipengker sareng eta sumpingna matihna sareng kitu kan sareng sumpingna aku margi ya era ya kitu kan kunu jadi lanceuk ya lanceuk geus leuwih teu heula aya masa dang ya kan era ari ama Cikungkurat mah ngiles teu katingali bus ka kamar ari ama sadang nuju nyerat itu eueuh nu ningali jelema teh kabehanna ge ajeuna asup ka pondok eueuh nu ningali kan tapi eta ku ama sadang mah kapanggih we nuju nyerat teh ngareret anyana teh tong kikituan kitu ah atuh eleh akang teh sasalaman akang tiheula ye matihna ye kitu kan ari ama Khalifah anyeuna mah jadi katinggalina teh siga macan gujrut sakobong kan aya macan gujrut sakobong teh plus ieu macan kajero kamar ama itu ama sadang teh ya, ama saya ti ai ama teh panuju jera tong kekituan sareh-sareh teh atuh sasalaman deui akang teh barang uninga sadayana di ditu aya walungan anu eta walungan teh angker teh geus loba jelema anu laleungit laleungit teh jelema nya badami tiluan sararea ah ayeuna urang buktikeun meunang tapa teh geus jadi teh sararea sadayana resep ngecerik di ditu teh dan yuk nyana kecerik nepi ka eta walungan kan lajeng naik kana rakit barang celung kecerik dikenyedkeun pageuh dah nah mulai tah curiga sarerea ieu demit teh ieu teu kan ah sok ayeuna ieu saha nu rek ngabuktikeun pangheulana lungsur ama Khalifah dihanap teh ngalendor asuna teh kesik lembut teu ayeuna naon tapi dikenyet-kenyet teh handap teh dikenyetkeun ti luhur anger pageuh naik saurang deui lungsur naik buktikeun ku tilu naik geus ayeuna saha anu rek teu heula dek diadu ye ya dek galungan ye jeung dedemit saha anu rek teu heula ama Khalifah di dieu ayeuna nu ngacung pangpayuna sararea nu duaan munur ka luhur naik ka luhur ti luhur lalajo ayeuna mah tos kitu mah turun ka jero cai teu make eungap deui. Teu make eungap deui. Barang turun ka jero cai tu eta cai walungan teh siga ombak laut. Wah. Mang jam-jam tuh di jero cai siga ombak laut. Geus kitu reureuh. Geus kitu teh. Kaluar anjeunanana tina ti jero walungan teh saur ama Khalifah musuh geus eleh. Cek duaan ti luhur teu kaci. Nah, make teu kaci kitu. Lain anjeun eta mah bapa. Kapanggih kudu duaan ti luhur. Akhirna ama Khalifah berukurang kitu. Saur ama Khalifah moal nepi dua urang mah. Moal nepi dua urang mah. Ama Khalifah ngadongikeun saurna, saur apa ngadongikeun? Eta begitu ditantang cenah ku kami. Dina tak-tak orai segede catang kalapa dua ngedempet beuheung. Iye si horeng. Jelema laleungit teh iye. Akhirna ngadu tanaga meyakeun kabeh eusi peujit nu meunang napaan teh. Kabehanana boro-boro keur nya, ya maehan. Keur sina ngejat we, teu bisa ngejat. Diadu tanaga teu bisa ngejat. Beak eusi peujit kabeh. Beak ka si Pujit kabeh meunang napaan doa itu doa ieu eueuh nu mahi eueuh nu mahi akhirna kumaha akhirna mah nyagero ka bapa eta ka Hayang Agung geureuna kitu bapa tulung kakarak bapa tulung jeung ngejat tilu poe ti harita saur ama Khalifah eta walungan beureum daging orai gegeblegan sakieu tah sagede tampah leungeun ngalut daging orang itu ti harita teu angker deui ti harita mah anehnya
Aikun, ya Allah, Allahumma. Nah, tenepi menang muasaan. Nah, nyebutkan bapak. Nah, aneh. Anjur. Tuh, ya. Beda. Nepi jeng asa. Nepi. Takit. Nepi jeng asa nepi. Mundurang geus nepi pek wae. Pek wae urang teu minang saraya kanun geus nepi ge da urang. Nah geus nepi tapi sing inget ya, sing inget. Cacat-cacat anu narepi oge para nabi, para rasul tawasul. Nah urang teu ningal dina kitab hadis aya khusus ahli hadis nyeratkeun babu tawassuli Adam, bab tawassulna Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Kitu Gusti ngarasakeunana. Aya we anu macet pantar Rasul oge. Pantar Abul Bashar oge, kitu kan? Ieu teh hartosna Allah bade nunjukkeun ieu ka hamba-hambana. Yen jalan nepi ka pangeran teh aya dua. Hiji aya nu langsung, dua aya anu make minang saraya nu disebut tawas tawasul tawasul teh naon basa Sunda mah minang minang saraya lain musyrik yang tawasul teh da lain mangeran lain urang teu bisa naik rek ngalabuah kitu kan, kitu kan minang saraya atuh kanu bisa naik cik jang itu pangalakeun buah tujuanana buah atawa si ujang buah tah kitu. Si Ujang eueuh aya ge gantar, teu minang saraya kana gantar. Cokot gantar aja weh, gitu kan? Cing, tujuanana teh gantar atawa buah? Buah. Tah kitu. Kade, ulah sok goreng sangka ka mukminin anu sok minang saraya ka papada makhluk, da tujuanna mah ka Allah, ngan rumah sateu mampu. Kitu. Rumah sate nepi ka Allah. Nah, tuluy minang saraya kanu narepi ka Allah. Tujuanana saha? Ya Allah, sing inget. Dan kadak-kadak dijieun hakikat moal da dina ati geus dipisahkeun. Ku jalma nu iman mah mana hakikat, mana cek bahasa urang mah syariat gitu kan? Wasilah teh sabab teh geus sakitu teu perlu diucapkeun hakikatna ku Allah syariatna mah teu perlu diucapkeun kitu oge ya da teu diucapkeun ge geus dipisahkeun ku ati mana hakikat mana syariat geus ha kartin teu cing, eh tulungan dewek, eh syariatna maneh hakikatna mah ka Allah, hah? Itu perlu ditambahan kitu. Nu penting mah imane ati sing bener. Tah nu dibenerkeun ku para rasul teh eta, sabab ulah dijieun pangeran, pangeran tetep pangeran, sabab tetep sabab. Sabab kudu kitu. Sabab ge kudu digarap, jeung moal mungkin. Secara adat nu diadatkeun ku Allah ka makhlukna makhluk teu nyekel kana sabab teu mungkin dak Gusti kitu ngarasakeunana itu kan hayang seubeuh hayang kuat kudu make kejo kan rek ya Allah abdi kuat kiatkeun kulan tong barahakan sia penghimpung sia itu kan entong na sabab dan nguatkeun teh Allah nu ngahirupkeun Allah. Nah sia make nyatu. Sabar. Teh nya. Dek bisa lepas tina tasabub. Dek bisa lepas tina tawasul. Moal, kan? Punten sangu, ieu mah hakikatna mah da ku Allah. Sareatna sababna kumaneh, kuring teh. Ah teu perlu ngomong kitu. Geus ehe ku ati pisahkeun. Sakali la ilaha illallah geus lian ti Allah lain ilah geus sakitu lian ti Allah lain pangeran geus sakitu teu ngabadarakeun teu ngamanfaatkeun secara hakikat
adapun ngabadarakeun ngamanfaatkeun eta mah ukur lahiriah wungkul, ukur sababiah wungkul kitu Gusti Nu Maha Suci ngondisikeunana. Garap ku urang wasilah. Matak diparentah ku Allah tawassul teh wabtagu ilaihil wasilah. Wabtagu ilaihil wasilah. Wasilah teh loba. Wabtagu teangan kumaraneh ilaihi pikeun supaya nepi ka Allah, pikeun supaya meunang pituduh pitulung Allah, meunang sagala kasayan ti Allah, teangan alwasilah wasilahna teangan, teangan. Kan? Hata ieu iya usaha ge neangan duit. Ieu iya teh asup kana wabtagu ilahil wasilah da duit oge ieu iya teh keur sababiah neangan urang, kan? Tuh bekal hirup anu jadi kesehatan, anu jadi kekuatan, lain gitu. Mungkin nate gitu, tapi kabeh keur ibadah kasah. Ilaihi kabeh ilaihi taeta ta ilaihi ujungna teh ilaihi wasilahna mah naon we asal tujuanna ilaihi naon ilaihi teh illallah ka Allah catet tak urang mama eyang Cibaduyut radhiyallahu taala anhu mantenna nguningakeun ngadongengkeun ka apa-apa ngadongengkeun ka pribados saura pun bapak ama sora teh dadau hiji waktu isuk-isuk kami keur dileuweung sora teh keur nyarioskeun keterangan wa ingda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu di mana disebut dan jalma-jalma nu saleh langsung turun rahmat nuju nyarioskeun keterangan eta lajeng mengkol anjeunna ngadongeng dongeng ka jantenan anjeunna pribadi di waktu kami berlempang di jalan satarpak di leuweung hujan ngaririnci kami mawa payung ai kami tuh rewas ai gok teh diharepeun keru dua macan diharepeun dina jalan satarpak kehalangan ai payung diangkat ku kami asarek diteungeul meureun ya oh tujuan depan we rekam saur ama eta kami kah mapatkeun kabeh menang muasaan menang napaan si pejit koredas ha beak si pejit menang napaan teh hayang nyingkahkeun kerut teu ingkah-ingkah teu ingkah-ingkah rasa kami teh ingat kitu karena keterangan wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu ah geus kitu mah payung dikelek dikieu dia teh tuluy ngomong ka kerut bari kieu kami teh ngomong teh Kerut nyaho siah ka aing. Aing teh Muhammad Jarkasih anak Acah. Acah anak Eyang Agung. Wani siah ka Eyang Agung. Nah, atuh jol gaur teh. Kabur eta. Sur ama Cibaduyut bari gumujeng can nepi ka Rasulullah. Kakarak nepi ka Eyang Agung geus lumpat. Nah, ari munang napaan ku doa. Ya, ingat, kan? Tuh, matak pangeresa, pangeresa jangan buhon tadi ngadongengkeun anjeunanana, gitu kan? Kantos tawasul di dieu, mah di beja-beja. Pribados mah lupa, mah di beja-beja. Mah di beja-beja. Malah aya nu unik, we, unik, we, unik. Asa piraku make jeung di ladangan ku karuhun, geur teh di ladangan ku karuhun. Kan? Geus teteh ieu sisi nu kaduanya ieu nu tadi sisi nu kadua teu kan bahwa anu disebut riyadul jannah di mana bae wali aya di dinya eta otomatis jadi taman sopan surga teu kan mun urang linggih di paineun wali atuh da di taman sah di taman surga ya fa illam yusib hawa bilun fatal hujan rahmat keberkahan segala rupa dilungsurkeun ka para wali nu aya di lingkungan eta mun urang deket najan teu jibruk baseuh mah pasti aya baseuh mah pasti aya nu matak salah satu amal soleh nu diparentahkeun ku nabi adalah jarah
kasasama muslim. Eta teh hadisna sahih. Komo kanu saroleh. Komo ka para ulama. Ye jarah teh ye sunat, jarah teh ya. Sunat lain salat unggul, lain maca Quran unggul, lain puasa unggul. Nu sunat teh jarah ge sunat. Sing ingat, jarah kasaha ka kepada muslim. Kumaha ari kanu saleh? Aduh kanu saleh mah keterangan ge. Wah, jang pabalata. Deket jeung nu saleh teh kumaha? Tiga. Deket jeung nu saleh teh kumaha? Ruang riung jeung nu saleh. Oh, da eta mah dina hadis disebutkeun, hadina hadis teh mana? Eta mah nu hirup, mun urang hirup keneh ngariung teh ceuk sia. Peangan sia nepi ka murudul buuk sia, bahkan jeung hulu sia murudul. Mana dina hadis diterangkeun mun ngariung jeung nu saleh teh jeung nu hirup unggul. Terus tingali ku aranye bahwa ahli kubur para wali Allah teh dianggap kumaraneh teh paeh. Kata wala kaya teu bisa berbuat nanaon. Geus eueuh doa anu mungkin diijabah, leungit karamat kitu, leungit kanyaho kitu. Tingali dina hadis Bukhari, tongboromah wali, tongboromah nabi, cacak kapir ge ieu dongeng alam kubur teh geuningan, kapir ge ngadengeun leuwih ngadenge tibatan nu hirup, kanu hirup tibatan nu hirup, kanu hirup. Waktas Rasulullah SAW perang Badar, kapir-kapir pimpinan-pimpinan ya Quraisy ieu diasupkeun kana lobang. Lajeng junjunan nyanak tetekan, lajeng diketrok-ketrok kana kuburan. Ya. He si anu, he anu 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 disebutan hiji-hiji ku Nabi. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqo. Inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqo. Kumaha geus karasa kurat beuheung sia nu dijanjikeun ku pangeran? Kumaha kumaha kumaha? Kami geus mangihan dan kana naon nu dijanjikeun ku pangeran ya. Tidinya Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mantenan naroskeun mayun ka junjunan ya Rasulullah paduka dadawuh sarang bangke atuh moal nguping pangeran kita. Kumaha awalar junjunan? Ma anta bi asma'a lima aqulu minhum. Ya Umar, dina sapale riwayat ma antum Umar ya aranjeun moal leuwih ngadenge ka kami tibatan nu geus paeh tibatan maranehanna. Eta teh kafir. Da paeh mangasaan ceuk saha paeh saneng nu. Kullu nafsin dha'iqatun cik tanyakeun ngaraji henteu. Karena bab lugot ari dha'iqatun naon? Dha'iqatun teh dhaok teh ngasaan. Ngasaan teh wungkul, cabut, kan? Tuluy diasupkeun deui, kan? Ku Allah, tetapi di alam nu berbeda. Alam naon? Alam barzah. Ta alam barzah ngadengi ka urang nyahoeun. Sing ingat, saya nu jarah mun tadina wawuh wawuh mun tadina teu wawuh teu wawuh eta teh keur nu umum. Adapun keur jalma-jalma nu di dunya na parantos dipaparinan kasyaf sing emot kan di dunya oge nyahun teu kan teu bebeja ge nyahun kana ati oge nyahun teu kan kana jauh nyahun teh. Terus ka kubur apakah kasyafna seorang wali seorang nabi dicabut ku Allah? Oh, bahkan leuwih ye kasapna oge da jeung geus bungkeuleuk di alamna eta mah disebut haqiqatul amri teh apan geus aya di dinya. Pahami ku urang sadayana. Terus di mana sisi ieu riyadul jannah bahwa maqam wali adalah riyadul jannah kan dina sisi ayat Quran tadi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikah alla takhafu
wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Anu maknana wallahu alam bi muradihi bidzalik saenya na jalma jalma anu ngomong rabbunallah rabbuna aridzat anu nyiptakeun kuring eta Allah ai mana robu mah loba jang rabbuna aridzat anu ngamiliki sagala suatu kuring eta Allah aridzat anu ngurus kuring eta Allah aridzat anu ngatur sagala suatu urusan kuring eta Allah aridzat nu mangeranan ka kuring eta Allah. Summa saqamu tuluy istiqomah dina eta kayakinan oge istiqomah dina muktadha teu kan eta kayakinan dina ketentuan-ketentuan kayakinan nyaeta dina ibadah dina amal soleh dina akhlakul karimah dina niat-niat nu alus dina kalimat thayyibah kitu mana istiqamu. Kumaha tatanazzalu alaihi almalaika para malaikat ti langit turun bergantian beda tanzilu jeung tatanazzalu tatanazzalu bergantian jam. Para malaikat ti langit teuing sabaraha jumlahna atuh da geuning ma'al malaikah teh dijamakeun ku Allah para malaikat urang nyaho makhluk anu suci anu mulia makhluk nu cadu doraka makhluk nu sakti gagah gitu kan makhluk nu bisa mancala gitu kan makhluk nu tara tuang tara leueut tara kulem nunutan ge tara beda jeung urang singet makhluk nu teu ibuan teu raman lain lalaki lain awewe gitu kan makhluk nu teu aya reuneuh makhluk nu teu boga turunan jeung teu boga indung bapa teu boga mitoha tepuk gaminan tu iya malaikat malaikat kumaha cenah malaikat lungsur teh lungsur teh malaikat teh tuluy weh janji ka para wali-wali Allah anu nembe teh anu istiqomah teh wali teh anu istiqomah teh kumaha janjina para wali para malaikat teh Allah takhofu paduka tong rempan kan aya api wala tahzanu paduka tong sedih aya api wa absyiru bil jannah paduka sing bingah bade kengeng surga dan ingat Allahu akbar Allahu akbar jawabul adzan Allahu Akbar Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahiban bi habibi qurratain sidi Muhammadillah sallallahu alaihi wasallam. Ahna qatala billah la haula wala quwwata illa billah. Lajengkeun azam dinanti rek salat zuhur dina waktuna. Neraskeun sakedik teh, ya. Ridho sararea. Tek balik ke cik.
biasana panima keur ngaruat, ngaruat teh ngarowi nya, ngariwayatkeun cekolot mun balik memeh anggeus ngaruat sok dipegat kerun. Eh, hayang dipegat kerun. Ala warah teh gitu kan, ya. Tulikeun, apa nih teh keur ngadongengkeun wali da pribados mah mun ngadoa can karuhan diijabah. Hayang rahmat ge can karuhan duka bade dipasihah ku Allah duka moal. Hay harepan mah kan tenang gitu kan. Tapi lamun disebut-sebut jalmina soleh otomatis turun rahmat. Otomatis mantu teh tadi ge kitu gitu kan. Doa sorangan mah teu nepi. Nah, ari nyarioskeun soleh gitu kan. Jolma berusut rahmat Allah gitu kan. Tah kitu. Hayang nu nateraskeun embe para malaikat janji kajalmi-jalmi nu istiqomah kumaha janjina teh tong rempan tong sedih gitu kan sing bingah rekengeng surga allati kuntum tu'adun anu dijanjikeun ku Allah kang osa hukum abdi sadaya pelayan-pelayan paduka gitu kan siap melayani naon nu dipikapalaiku kapaku paduka fil hayati dunya dina kahirupan di dunya wa fil akhirah sareng di akhirat di dunya abdi siap ngalayani di kubur abdi siap ngalayani di akhirat abdi siap ngalayani kan mun wali palay melaan sahabae miwarang hiji we malaikat tong kabeh si anu pangmelaan Sianu pangmelaankeun dan sebagainya babarieun wali mah najan aya di ujung dunya. Gitu kan? Dek di dunya keneh ka ahli ka kubur wali mah bisaeun. Kan? Apan janji malaikat teh dek ngalayani teh di dunya jeung di mana? Dek anjeunanana di kubur ka urang dunya bisaeun. Dek di kubur ka urang kubur bisa bisaeun. Ngrek engke di akhirat ge. Bisa torojol hadis nu nguatan yasfa'u yaumal qiyamah salata nu bisa melaan nu sejen dina poe kiamah tilu kelompok al-anbiya hiji para nabi summa ulama tuli para ulama summa syuhada tuli para syuhada ai para wali teh ulama tingkat tinggi ulama anu sampurna eta wali itu teh kan tah Pahami ku urang. Jadi aranjeunna nama dilayani ku para nu cucu beneng dilayani ku para malaikat. Mun dikubur dilayani ku para malaikat. Lungsur jang para malaikat. Cenah rahmat keberkahan ti Allah. Piraku teu jadi taman surga margi salalawasna dialeut-aleut, diabring-abring, diriung-riung, dilayani ku para malaikat. Jadi mun urang ngariung caket wali teh ieu ngariung teh jeung malaikat. Amin. Sing emot sanes sareng walina ungkul. Kartos henteu. Mun loba nu diijabah doa, teu kan? Meujeuhna we. Teu kan? Wali mah da nepi ka Allah. Langsung ngadoa ka Allah, langsung ku Allah diijabah tanpa melalui malaikat. Meujeuhna we wali mah da dugi ka Allah. Mun bae Allah ngahajang adamel malaikat kanggo hadamna wali-walina lajeng malaikat ieu ditugaskeun ku Allah. Ku wasilah sababiah ieu malaikat nya pantes oge. Rek anjeunna langsung rek malaikat anu ku anjeunna ditugaskeun. Lain ieu teh dasarna teh Quran. Hah? Ieu teh dasarna Quran lain. Ieu riyadul jannah tina sisi eta. Ari kuburan wali riyadul jannah kumaha? Karena wali mah adalah jalmi-jalmi anu salamina emut ka Allah, anu ma'rifat ka Allah, nu basuh lisana ku warna-warni kalimat thayyibah. Sehingga wali di dunya keneh kitu damelna.
dikubur kitu damelna, hudang dikubur pankete syiarna ke ahli kubur teh di mana hudang dikubur la ilaha illallah dikir kete sararea syahadat sararea la ilaha illallah hudang dikubur teh kitu ya. Allahu illallah, syahadu alla ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah kitu dikir. Tah, jadi kuburan walimah Riyadul Jannah. Sakumaha dina hadis Nabi, idza marartum bi Riyadil Jannah fartam. Mun araidin kabeh ngaliwat ka taman-taman sawarga mararati kaenya. Kan maratik kan ulah jauh ngaliwat gitu ah mepei buah nage buah salamet buah bagja buah untung buah mulia mepei mana mah cuek gitu atau suwe we mana mah para sahabat tu maros kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah naon kaulanun taman-taman surga teh junjunan awaler majelis-majelis ilmu jeung majelis-majelis di dikir tuh ari para wali sanes damalna kitu sanes ngaos sarang di dikir tuh kan amal soleh tuh wali mah hatta dikubur kitu we dikubur oge jadi kuburanna ge terus we jadi riyadul jannah maka urang mun ngaliwat ka kuburan wali sing inget metik ya metik ge kelaanan diu apan eta teh taman naon taman surga kayak orang bebenangan sebenarnya mah ieu dalilna teh rekep tina Quran tina hadis ngan aya jelema nu nyaho kana nas aya jalma nu nyaho kana mafhum nas beda dina usul fikih antara nas jeung mafhum nas jelema kiwari loba nu ngaji nas hafal Quran hadis ngan teu nyaho mafhum nas siga jalma nyaho kana awi nyaho ka kebon awi tapi teu nyaho bobokok giribig ayakan hihir tina awi derek-dek weh pidato bohong bobokok tina awi teh dewek geus ngabuktikeun eueuh mapai kebon awi eueuh bobokok eueuh hihid eueuh giribig eueuh ayakan eueuh bohong gere ulama teh dibohongkeun jam pantar Imam Nawawi dibohongkeun, Imam Ghazali dibohongkeun, Imam Rafi'i dibohong-bohongkeun. Nepi ka Imam Asy'ari ge dibohongkeun. Di antara nu ngabohong-bohongkeun teh adalah kaum Wahabi. Anu munculna ti ditu ti Saudi, munculna teh. Kan? Wahabi teh munculna teh ti Saudi ya. Tah eta ngabohong-bohongkeun ulama. Dibohong-bohongkeun ya nepi ka diduruhkan kitab-kitab ulama teh langsung kana Quran kana hadis apal Quran apal hadis kakarak nyaho nas teu nyaho mafhum nas sabab mafhum mah ieu mah racikan kudu ngobrolna jeung tukang ngadamel bobokoh teman ya kan mun urang datangna kanu bisa kanu ahli nyeun bobokoh kakarak nyaho ulu geuning heueuh bobokoh teh tina awi kitu ngan alhamdulillah urang mah geus dibere percaya ka ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah walaupun teu bebeberebetan Quran hadisna kan urang dibere alusangka ka aranyeunanana kan iya syukuraneun geus loba jelema nu teu percaya ka ulama nu goreng sangka ka ulama murukan ulama teh bodoh murukan ulama teh teu nyaho Quran hadis bari masantrena ge puluhan taun bari kagungan karamah geus jadi ahli amal akhlakul karimah geus jadi akhlakna masih dibohongkeun pedah ningali sapinah nah teu katingali Quran hadisna ningali Fathul Mu'min ukur hiji dua gitu kan teu katingali Quran hadis nah itu kan kitu teh pahami hayati ku urang teh kan hayati ku urang teh dugi ka para ulama nu uninga mah tafsir oke tafsir
Sadayana para ulama ahli sunnah wal jamaah pada ngagungkeun kana tafsir Jalalain. Dipuhit tafsir Jalalain. Meki dugi ka disebut tafsir anu paling afdol. Padahal tafsir Jalalain mah teu beber-beberan hadisna. Pek tingali. Saleuk geus kitu. Saleuk ke nyariosna teh kitu Imam Jaluddin. Saleuk kitu kan. Nah, nepi ka ku ajengan kiwari, Ustad-ustad kiwari nu nyaho kana nas teh dianggapna tafsir Jalalain mah tafsir anu rendahan murahan tidak ada apa-apa. Iya ya nu alus mah tafsir Ibnu Katsir berebet Quran hadisna. Rekep hadisna ge gitu kan. Ah iya Jalalain mah gitu kan. Nah, tapi ternyata ari ceuk para ulama ahli ijtihad mah justru tafsir Jalalain anu pangistimewana. Naon sababna? Sabab kauningan. Ieu dauh-dauh Imam Jalaluddin adalah mangrupakeun buah pemikiran keputusan nu paling akhir tina racikan sakabeh makna Quran jeung sakabeh makna hadis. Nepi ka jadi kaedah kitu dina mazhab Syafi'i sagolek pangkek sagulek sagilekna dauhanana teu loba jang teu loba. Tapi ieu teh keputusan. Lamun ku para ulama ahli ijtihad diteuleumeun ieu dauhanana, wah beak tafsir beak kabeh. Itu kan kitab hadis kudu ngalaut heula jeung ilmu-ilmu alaqna kudu ngalaut heula da ku sabab belegung teh nyebutna teh eueuh dina Quran eueuh dina hadis malah teu seuleutik nyebut kitu teh apal ge henteu pajarkeun eueuh gitu kan ai ku sia geus diteangan acan apal henteu kana Quran hadis timimitin nepi ka ujungna henteu gitu kan. Ai sia ngomong teu balik sia. Ai kumaha? Aku mah aya pikiran sia nyebutkeun eueuh sia mah eta teh dieu fitnah. Eta teh deuleung ngawadul. Eta teh deuleung nyilakakeun jelema teh ngomong kitu teh. Mun jelema anu goblok siga sia nuturkeun sia eta teh. Cari laka anu tadina sok muludan jadi eureun siga sia. Nu tadina sok tawasul tuli ngamuksirkeun ka nu tawasul siga sia gara-gara sia. Gitu kan? Nemongkeun siga. Nemongkeun naon? Siga. Siga bisa sia mah padahal teu bisa. Teu kan? Atak ribados keur netegkeun. Keur netegkeun ieu. Netegkeun jamaah pribados, netegkeun umat Islam khususna di Bandung Jawa Barat. Lamun aya anu ngabid'ahkeun kana muludan rajaban, marhaba. Punten bib. Mun aya nu ngamusyrikeun tawasul, mun aya nu ngamusyrikeun menta tulung ka wali anu geus pupus. Ya. Pribados ngora keneh. Ya. Ya pribados ngora keneh, teu kan? Saur tadi pun lanceuk, akang mah geus bau taneuh sareng Kang Ajengan bohon, anyeuna ngaduangkeun pribados sing panjang umur. Pribados ngaduangkeun aranyeun sing panjang umur. Ewa di layanan kokolot mah. Ya. Ai pribadi sama ora keneh. Siap. Ora keneh gelut diajar. Ora keneh gitu kan? Ya, mata kerenyeng pribadi sama kamar di Palestina oge. Ih, hayang miluan. Ting teu datu bisa atuh kumaha ka ditu. Ada jeung telepon gitu kan? Da teu kapake di dieu mah diajar silat. Heuh atuh da teu nepi kana masa anak aja. Teu nepi ai ditu mapan masa anak gitu kan. Tuh diajar ngaji ti kolot sautak saeutik insyaallah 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 sigana mampuheun ya sigana mampuheun keur ngarengkas gitu kan keur ngarengkas ngarengkodan jelema-jelema nu boga paham nu ngaco nu bieu teh gitu tuh kasih pawe bawa ka itu kan bisi aya tong dina YouTube hese euy jauh teuing euy ngomong dina YouTube jauh-jauh teuing mending ka dieu kasih pa datang bawa he dia
cingan tombol jeng Imam Nawawi jauh teuing jauh teuing jeng ieu we jauh teuing mun nanya kasipana mawa naon tak kasipa kudu mawa duit cing loba kan ngabangun atuh ya kan ngabangun heh gitu ka Alburdah ge datang ah mun gitu ka Alburdah ge datang cenah gitu anjeun ah gitu siap siap gitu karena tegeun sabab naon ya loba anu ieu karuhuna wali karuhuna ulama kahanapna ngadenge Ustaz Anyar tina radio roja padahal Wahabi radio roja deui TV roja eta teh Wahabi singet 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 Wahabi tong didengekeun kade tong didengekeun kade ieu meureun hideung ngadengekeun teu kan manehna meureun kosong melompong teu kan aya kosong mah ngadenge hadis teh mini kajol kaget. Oh, itu kan takdiman wa takriman. Bagus, ya hebat beperepetan ku anjeun hadis. Jol manut, oh heuh muludan teh weuh dituna. Aduh, aing teh kan tiba heula sok muludan rugi aing. Ayeuna mah Gusti abdi tobat. Lebih ka tobat euy tina sok muludan baheula. Sok tawasul jeung sok rajabah. Tobat Gusti astagfirullahalazim. Aya leuwihna euy. Deuh teuing inung bapa aing. Karuhun aing. Deuh teuing nu disebut ulama, nu disebut wali cenah, nu sok dijarahan geuning tukang bid'ah wungkul kabehanana euy. Dolalah sasar wungkul nu sok dijarahan nu maroga pasantren salam dunya. Alhamdulillah Gusti abdi mah sareng rencang-rencang abdi disamametkeun. Nepi ka kitu teh. Hayana. Lalampahan eta nepi kitu. Kabeh jadi ngaco euy. Inung bapa nini aki kabeh salam dunya. Dan tukang muludan mah atuh salam dunya lolobana nya. Tukang tawasu nya lolobana. Tuh. Beus we dibaban kabeh. Eueuh wali. Eueuh wali teh. Bohong. Di Mahmud aya wali bohong, wali songo bohong, kabehanna ge tukang bidah dolalah kabehanna ge. Dewek ahli sunnah wal jamaah nu sabenerna mah jeung batur-batur dewek nepi ka kitu. Nepi ka kitu. Kan? Aya nu nyangka kapribados henteu cenah ku abdi mah teu nuding ka nu saejen, nu ayeuna we nya anger atuh aing maneh goblok. Di mana eta buah pikiran kitu nya dilelet kabehanana tong boro pantar dewek pantar para wali para ulama nepi ka sahabat nepi ka Nabi Adam ge jadi halidolalah da tawasul. Jungjunan urang ge tawasul na teu nguping tawasul na Nabi urang sadayana. Jungjunan urang ge tawasul bari anjeunna teh dugi ka Allah. Imamna nu dugi teh yeuh di alam semesta pan Nabi urang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuh. Ecas ieu teu? Ecas. Teras ayeuna nyangkut sareng anu dihaolan kurang saha ieu teh. Ieu teh anu nyebarkeun agama, nyebarkeun iman Islam jeung ihsan, nyebarkeun thariqah, nyebarkeun ilmu tasawuf. Sing emot. Nyebarkan suluk, nyebarkan tazkiyatun nufus. Tuh. Mantenanana rundayan ti Cirebon. Ti Kangjeng Syarif Hidayatullah radhiyallahu anhu. Kangjeng Syarif Hidayatullah kagungan putra. Ai Kangjeng Syarif teh saha? Anjeunana teh ari Rama ti Mesir. Kan? Nam Rama mah saurna teh habaib. Kan? Ari ibu ti dieu ti Jawa ti urang ti urang kitu ti Sunda ibu mah nyaeta Nyimas Rara Santang saderekna Raden Kian Santang nyaeta putrina Prabu Siliwangi kitu kan jadi Kangjeng Syarif mah aya ka Prabu Siliwangi aya ka ditu kan ka para sayyid ka para habaib sultan di Mesir surna teh kitu
mantena nyuhunkeun widi tos jadi wali ti murang kalih keneh tos gaduh karomah luar biasa ti murang kalih keneh ti bolon satepak keneh nyuhunkeun widi kanu janten ibu kanu janten rama bade dakwah di daerah nu janten ibu kadieu kan lajeng we nyebarkeun agama dugi ka Cina sagala rupa berkembang dugi ka kiwari di Cina di antawis da'ina teh anjeunna malah salah sawis garwa anjeunna nyaeta putri raja di Cina anu nyusul ka anjeunna ka dieu ka Cirebon gitu kan atak di Cirebon mah aneh istimewa babah ge jarah dan ningali kana sil silsilah gitu kan ieu mah numutkeun versi nu katampi ku pribados bilih aya nu beda tong heran lah beda mah nya tong aneh tinggal ayeuna mah kitu kitu ya urang mah saur pangeresa ieu kieu saur pangeresa ieu kitu weh kitu rek nyokot hiji pek kitu anjeunna kaungan putra di antawisna nyaeta Maulana Abdurrahman Al-Qadri Mataram. Maulana Abdul Rahman Al-Qadri Mataram kagungan putra di antawisna Pangeran Atas Angin Cirebon. Pangeran Atas Angin Cirebon kagungan putra di antawisna Eyang Dipati Ukur Kahiji. Yang Dipatur Kahiji kagungan putra di antawisna Eyang Dipati Ukur Kadua. Yang Dipatur Kadua kagungan putra di Katilu kagungan putra di antawisna Eyang Dalam Nayasari. Eyang Sahri mun di ditu mah di Cipanas Garut didinya. Eyang Dalem Nayasari kagungan putra di antawisna Eyang Dalem Naya Dirga di Tongoheun Sukamiskin di Cisebel. Ya, di Tongoheun Sukamiskin di Tongoheun eta teh Cikadut ditunya polih Tongoheun. Yang Dalem Naya Dirga kana kagungan putra di antawisna Eyang Dalem Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu ta'ala. Nah, ieu rumpun para wali, para ulama, oge rumpun yo, muslimin, muslimat nu aya di Bandung khususna kan? Lajeng wilayah Jawa Barat pada umumna anjeunna aya masa di alingih jumeneng dina masana masa Eyang Pamijahan ya, mali pribados sering nguningakeun bahwa anjeunna-na kemungkinan di atas Eyang Pamijahan naon margina. Tapi di masa anak margi numutkeun sejarah Eyang Pamijahan teh gaduh sobat sayuswa sakaramat nyaeta Maulana Mansuruddin Cikaduyeun Banten. Ari Maulana Mansuruddin Cikaduyeun Banten kagungan raka teges nyaeta Maulana Syafi'i Cijenuk. Ari Eyang Maulana Syafi'i Cijenuk cililin ngaosna teh sareng Eyang Dalem Anggayuda Cicapar Ramana Eyang Dalem Ibrahim Cipati ngaosna teh ka dieu ka Eyang. Kan? Jadi satu masa teh sareng Eyang Pamijahan teh. Nah, mantenanana adalah nu nyebarkeun ilmu kawalian. Mantenanana, masyaallah, kagungan garwa-garwa-garwana adalah waliullah. Kagungan putra-putri putra-putrina adalah waliullah. Lajeng putuna waliullah. Teras ka anakna waliullah numutkeun sapalih man riwayat nu katampi Eyang teh diantawis putrana teh nya eta Mbah Sutajaya. Mbah Sutajaya kagungan putra Mbah Saba. Mbah Saba kagungan putra Mbah Inu. Mbah Inu kagungan putra Mbah Ranci. Bilih aya nu pahili di dinya atawa anu beda nyakeun beda mah nya. Mbah Ranci kagungan putra Mbah Jami'ah. Mah Jamiah kagungan putra hiji Mah Ampiah dua Mah Arjibah. Mah Arjibah teh ibuna Eyang Jenal Eyang itu tuh Eyang Jenal Alim Cikungkura gitu kan. Mah Arjibah teh ibuna Eyang Perbu ibuna Eyang Amin Cikonewah gitu kan. Eyang Arjibah teh ari rakana Eyang Arjibah teh nyata Mah Ampiah. Mah Ampiahnya kagungan putra Mah Mursipah sareng Mah Murnisah. Mah Mursipah ieu ditikah ku Mama Hasan Manafi. Mama Hasan Manafi teh putrana Mah Kadiam. Mah Kadiam putra Mah Ishak. Mah Ishak putra Mah Bukhari.
Mah Bukhari teh putra Eyang dalam Ibrahim Cipatik, Eyang dalam Ibrahim Cipatik putra Eyang dalam Angga Yuda Cicapar, Eyang dalam Angga Yuda putra Eyang Rangga Abdul Ghalib Ciminyak, Eyang Rangga Abdul Ghalib putra Eyang Sontuan Kunur Cipatik, Raihna Eyang Sontuan Kobul, Rakana Eyang Sontuan Kundu nu di Kerkom, Eyang Seyang Sontuan Kunur putra Eyang Sontuan itu Kartimangala di Sarimangala. Yang Sontuan Kartimangala putra yang Sontuan Ki Gedeng Rungkang, yang Sontuan Ki Gedeng Rungkang di Cipatik putra yang sangat dipati Kartamana Cikabuyutan. Eta teh buyutna Prabu Siliwangi deh. Nah, yang kami peran Cipatik kawan putra teh diantausna Mah Bukhari sarang Mah Pangulu Muhammad Hasan. Ari Mah Pangulu mah kawan putra nyaeta Mah Ibu Kasina ditikah ku Eyang Agung. Eh, Mah Ibu Kasina ti Eyang Agung ieu kitu kan garwa pertama mah ti ditu ti sangaparna nyaeta kaungan putra yang Ta'zimuddin anu nikah ka Mah Arjibah teh tadi Raida Mah Ampia. Tuh, maneh mah ngahuleng siga teu nyaho. Heh, ngan bae lah lieur ge dengekeun deui weh ge ya dina streaming Asipa. Terus ari Mah Ibu ieu Mah Ibu Kasinah teh ya ditikah ku Eyang Agung nya kagungan putra diantawisna Mah Acah. Mah Acah teh kagung ditikah ku Mah Antapani Eyang Muhammad Ali nya kagungan putra Eyang Cibaduyut. Eyang Cibaduyut diantawisna putrana teh nya eta Waknah ya. Waknah teh ditikah ku pun Uwa Mama Usup. Rakana apa? Eta ajengan anomna Eyang Cibaduyut teh Mama Usup. Nah, kagungan putar di antawisna mertua pribados tuh pun bojo anu ka sabarihi. Anu ka opat. Eta di Cibaduyut ya. Ya sebenarnya pribados mah ulah nangtung, ulah katingali ku batur. Naon sababna? Goniyun anit ta'rif. Beda jeung Kang Ajengan Buhon sareng pun lanceuk Akang ieu mah masih keneh henteu goniyun ani tarif kedah ngadeg kedah mah supados goniyun ani tarif aya nu goniyun ani tarif mah depa oge euy da geus kanyahoan geus sarerea anakna 41 ayeuna teh 41 incu tos 5 ayeuna teh keureureuneuh pun anak da ngawinkeureuna sakali 5 atuh teh ayeuna teh keureureuneuh geus boga incu ayeuna teh tapi tidak mung disebut aki-aki mah mung hayang aa aki anom gitu kan ya. terus tik deui ya dongeng Eyang ya ieu ya. Ah kitu ya Eyang Mursipah ieu nyaeta kagungan putra weh Mama Bojong Eyang Bojong anu hawalna teh kaping hiji hapit teh duka bade iraha da terang ieu ngantosan informasi musyawarah sareng dulur-dulur di Bojong bade iraha ieu teh hawalna teh nya. Aye kahoyong pribados mah minggu nu berikutna deui sabab minggu anu kekapayun mah di Cipati kapayuna deui mah di Simpang biasa rutinan bulanan gitu kan. Ngan lamun minggu berikutna deui duka dua tanggal 2 hapit kitu tah. 3. 2 tapi 3. 3 hapit teh pribadas permohonan gitu kan supados teu bentrok jeung rotinan di ditu permohonan karena minggu eta tah kitu permohonan tapi wallahu alam kumaha hasil keputusan ya lajeng tak ieu Eyang Bojong teh kagungan putra uninga apa Mama Aceng Mama Sayuti Mama Usup Mama Engko Mama Memet di antawisna putaran artinya munu istri mah wa oyo wa nah wa biiam istri nak Mama Adang teanya eta ibu nak Mang Cep Amin almarhum Mang Cep Didin tea di dia pribadosna kapirai ka pangersana almarhum Mang Cep Amin Mang Cep Didin ayana Mang Cep Nuron ayana aya keneh di antawisna nah itu geus lajeng aya nu ka Cibabat teh Eyang teh nyaeta ti Mah Mas ai saurna Mah Mas teh putrina Maulana Mansuruddin Cikaduen jadi Eyang teh mertua ka Eyang Maulana Mansuruddin Cikaduen teh gitu kan ya kagungan putra Mah Sayidi Mah Sayidi kagungan putra diantausna Mah Haji Abdul Qahar Awal Mah Haji Abdul Qahar Awal diantausna kagungan putra Mah Haji Abdul Qahar Tsani Mah Haji Abdul Qahar Tsani diantausna nyaeta Mah Abu Hasan Burujul
sahai tete mah juita jemar, mah juita jemar, mah juita iya mah gede dengan kawan putra Marais, Marais kawan putra pun ini Ibu Haja Siti Maria tikah ku ama bojong. Lajeng iya eyang pangulu Muhammad Hasan teh ya kawan putra mama eyang Cibabat, mama eyang Cibabat kawan putra Abuya Elon, Abuya Iping gitu pangersana ke Mama Sahal, Mama Suhel, Mama Sulesur kahanapna teh, kahanapna teh nyaita pangersana Den Apip gitu kan kahanapna teh ke oke seurdei si Babat sadere ya upami urang rek ninggal keagungan eyang tina sisi tarbiyah, sisi taklim, sisi dakwah dengan bahwa eyang teh pencetak kawalian lain kaulamaan deh anu urang mah teu sanggup tong boroh boga pamajikan opat boga pamajikan hiji ge masih siga juri boga anak hiji ge ieu masih siga setan. Hah, mari urang teh pasantren, malah urang gabung disebut ajengan, disebut ustad boga pasantren tapi boga anak boga pamajikan masih siga juri. Si horeng beh barang ngeunteung urang aing masih siga iblis. Nyemeureun pamajikan siga juri ge da aing mah ge siga siga iblis walaupun kaluaran pasantren boga pasantren dan sebagainya. Tapi tinggal eyang. Pencetak kawalian. Murid-muridna sadaya janten wali. Putra putrina janten wali, garwa-garwa jadi wali. Wali teh ieu nu tadi teh dengan nunggeus melewati pangkat kaulamaan, yakni tingkat ulama tertinggi teh eta wali. Moal aya wali lain tina ulama, moal aya. Abdi hayang jadi wali nya ngaji heula we sia mah santren heula. Oh, mah bisa langsung ngecrek tasbih tuluy jadi wali nya moal bisa. Menjadi wali puhun mah bisa. Nah, jadi tukang pidanto, wali murid ya bisa itu mah. Dan ya yang jadi wali mah kudu masantren heula, ngalaut heula ilmu syariat, bus kana ilmu tarekat gitu. Kakarak nepi kana hakikat. Jadi hayang nepi kana hakikat teh diruncatan syariat teh kumaha di maneh gitu kan. Mun mikir atuh gitu kan ngeunteung gitu kan. Mah bisa, jang mah bisa, mah bisa. Tah eta hebatna kedudukan eyang dugi kapala garwana putra putu narunayan dugi ka zaman pun aki kabeh wali nepi ka pun aki kabeh wali ka anakna para ulama-ulama Allah di masa pun aki ka putra-putrana masih ulama-ulama Allah tuh ti pun bapak. Iya pun bapak ya, eta maupun bapak kaluhur mah tos inohong wungkul ngan timimiti anak pun bapak iya mah bocokok ya, bocokok mah jadi mimiti putus kawalian teh ya tina masa pun bapak kahana dari dongeng pun bapak kaluhur mah karamat teh biasa tuh biasa karamat teh numawi ditaroskeun ku pribadas ka apa gitu kan mulai leungit na tarbiyah kawalian. Saur apa timimiti zaman Jepang we ruksakna teh surat leungitna teh. Timimiti zaman Jepang rusak gitu kan. Pasantren geus ala sakola gitu kan, geus ala sakola gitu kan pasantren teh. Oh, dah hese aya ala sakola tuluy jadi wali mah euy. Oh hese. Lain mustahil eta oge lain, teu mustahil mah. Tong boro kitu nu di pasantren cekekan oge euy. Ah hese jadi wali mah jang hese. Tuh, tapi ternyata tarbiyah tipun bapak kaluhur mah tarbiyah kawalian aya kene, alam karamat kene. Padahal jauh masana teh eyang dalem ka pun bapak, jauh masana ngaliwatan seberapa puluh tahapan. Wali wungkul. Jadi cukup urang nganyahokeun siga kumaha ari eyang heuh kitu we tina sisi taklim tarbiyah anjeun mah pencetak kawalian. Dan anu urang teu mampu hayang nyetak anak soleh we pamajikan soleh we teu mampu mata kulah wakah hayang nyandung sia. Waduh atuh karunya awewe kita tadi
awewe menderita tadi jadi tete nyandung-nyandung kayak gitu mah jadi atohun meureun awewe. Nya, gitu kan? Idu kholu surur teh ibadah. Tong waka nyararandung sia. Ke bisi jadi nyandung nu burung. Hah? Nyandung teh ieu aya nyandung anu pantes nyandung mah ulama. Da boga ilmu nu beunghar, da bahar harta pejabat, da boga jabatan si lain. Ulama lain, benghar te, pejabat lain, nyanung hayang, nungulung siya. Kartos itu, kartos, untuk turut maning. Tuh ada guru ge nyanung, ay siya. Sing inget, mun siya ge seperti guru siya, pek. Ari siya siga siya mah montor. Kartos teh kartos eces yes. Ari eyang teh cenah kantos munga haji salapan kali saurna teh munga hajina teh nu dohir ya tunggang papan cenah ti dieu teh sataun di angkleung-angkleungan di laut sataun nepi ka jidah teh jang ibadah we di luhureun papan di Mekah cenah sataun. Mulih kitu deui tunggal papan deui sataun deui ka eta salapan kali siga kitu ibadah. Eyang teh siga kitu ibadah teh. Dan lajeng salah sawios ka rumah eyang. Eyang teh bang dauhan apa? Apa dauhan amarene? Euy, ka apa ngadokieun. Mun silaing hayang bisa ngaji fikih monok euy saminggu de eyang dalem. Sorna teh ahli fikih. Mun si lain hayang bisa tafsir monok deh yang dalam Ibrahim Cipatik eta mah ahli tafsir seminggu we. Mun si lain hayang bisa ilmu alat monok euy cenah deh yang agung nyata di dieu. Tapi deh yang pangulu Muhammad Hasan eta ahli alat. Teu kan? Amarene nu ngadawuhkeun. Lajengna deui di zaman eyang ama Khalifah Mahmud di dieu eyang Zainal Abidin. Tah ama kalibah teh ramana Mama Adang, ramana Mama Tahir. Anu Mama Adang teh nyaeta ramana Mang Cep Amin teh almarhum. Ya. Zaman anjeunna mah saurna teh eyang kalipah di dieu di Mahmud sok sorogan kitab Tuhfah. Margi eyang mah kasenengna teh kitab Tuhfah unggal bulan Ramadan. Sakitapul ngaos di dieu. Ngaosna teh ka eyang ka ahli kubur. Dan ari mulih ngaos teh sok nyanak apal nyanak ieu cenah susuguh teh eyang dipasihkeun ka ama ka Mama Adang ka Mama Tahir gitu nyanak buah-buahan eta ngaos teh saur ama kalipah kitab eyang teh cenah tinta anak beureum ngangoja faron tinta na teh sunah teh batur mah bungkeuleukan ngaos dan abang kuping riwayat bahwa eyang teh kantos ngaos ka Imam Ibnu Hajar saurna teh kitu anyeunna muhit kitu wallahu aalam nanging nampi ti apa-apa nampi kitu dongeng eta tuh ieu eyang termasuk anu sering kauninga ku para wali sering kauninga ku para ulama bungkeukeun kitu kan sering ieu manakib para wali-wali ulama-ulama di dieu sering kan Allah. Ari eta dongeng Mahmud teh teh eyang teh dieu. Ari zaman eyang sareng eyang agung tebih, ari eyang agung mah beh dieu. Ya, mah ibu kasinah garwa eyang agung teh ya, pun aki ge kantos karoro, mama eyang Cibabat ama Tahir gitu kan. Ama Cibaduyut kantos dirorok. Ku eyang mah ibu teh nyaeta garwa eyang agung, gitu kan beh dieu. Ari eyang dalem mah nyaman ditu. Ai pangdiri sebat Mahmud kumaha? Saur apa? Eyang waktu semunggah haji mantena. Tuh bade ngada melandong anu memang teu aya deui angin kedah ku taneuh ti Baitul Mahmud nya eta nu aya di sofa, gitu kan? Lajeng anjeunna nyanak taneuh, lajeng dikubur di hanapeun masjid di dieu sehingga disebat wae Mahmud margi Baitul Mahmud, gitu kan? Ye dongeng sasakala janten kampung Mahmud. Oge ye kampung Mahmud adalah ye teh
Mahmud teh ngaran sifat sakabeh ahli-ahli nu aya di dinya, kabeh pada Mahmud, pada terpuji akhlak kabeh. Ya, Mahmud teh pada terpuji kabeh akhlakna. Kan? Harita mah kitu, urang Mahmud harita mah Mahmud we. Mahmud teh naon? Terpuji, beda jeung jaman kiwari. Ongko cicing di Mahmud, ngejedog di Mahmud, gawena ngadengekeun dangdut. Ngadengekeun di radio, TV ngagenggeng dan sebagainya nu taremong orang atuh nu dan sebagainya. Eta teh diharepun eyang da tegap lengka kenyos. Tegal beka era gitu kan tuh. Jadi Mahmud teh di kotoran jadi madmum. Aing ngejedog di Mahmud ari kalakuan madmum. Madmum teh naon? Tercela. Mi HP ka dulur-dulur di dieu, mi HP bersihkeun ieu tempat. Ieu mana sehat kana jadi dulur, bersihkeun ieu tempat. Lasok ayeuna mah sang musik-musik nyanyi-nyanyian anu eueuh kaitananna jeung ngagungkeun Allah, eueuh kaitananna jeung urusan iman Islam jeung ihsan. Kade mi HP ucap-ucapan oge mi HP, kalakuan mi HP, tong nemong-nemong ora jadi mi HP. Ieu mah kawajiban we ya, dulur kanu jadi dulur kitu ya. Tah kitu pangeutan. Urang teh urang Mahmud kudu atoh aya di dieu teh. Aya di taman naon? Surga. Man surga para wali unggul pinuh. Oh, para wali unggul. Teu bisa nataanna oge. Nu mata kumaha haolanna jadi siga diaman. Dongeng diaman naha sia teh diaman tara dihaolan. Imam anu. Kumaha walaranana? Atuh da kabeh haolaneun. Sementara haolaneunna jutaan. Dek kumaha da beak waktuna ge? Geus sesa kaligus ayeuna mah nyeun taun kali kitu ayeuna mah sararea kum kitu. Siga di Mahmud, siga di Cipati. Tuh, dek ngahaolan saha da wali wungkul haolaneun kabeh. Kumaha tuh da haolaneun kabeh gitu kan? Mata kum ieu ngahaolan sadayana. Kartos ah lajeng di akhir ieu ucapan pribados sakumaha tadi ya. Pun lanceuk Kang Ajengan Bohon oge. Tadi nguningakeun masih momen lebaran. Dan maka pribados atas nama pribadi kula warga nyangakeun boboran siam. Minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum. Hapunten tina salagala kalepatan kalubutan. Mun bae aya dulur-dulur atawa sahabae ima lamun lain goreng sangka ima keur katetegan we saraya kitu kan lamun bae aya kasalahan ka pribados pribados sakumaha sorpun lanceuk tadi jalan gede sasampuan kan ngahampura ka saraya ngahalalkeun kana naon nu teu halal ari hutang mah moal eta ge si marane boga hutang nya bayar eta mah ya. Ah, kitu. Nah, lajeng anu nyangkut sareng urusan tadi sakumaha pun lanceuk dadawuh urang teh kudu melaan saka nyeri saka beurih sareng dulur urang di mana bae. Bahwa urang Palestina puluhan tahun dengan dijajah ku Zionis Israel. Dauh negara Israel dina peta mah tiba lagi aya sote negara teh Palestina we ayeuna malah aya negara Israel malah hayang ngahilangkeun Palestina teh ngajajah eta teh terus mang puluh-puluh tahun ngajajah ngabunuh ge ngababi buta budak ge diparehan kan awewe diparehan gitu kan imah-imah gedung-gedung dihancur-hancurkeun. Nah urang wajib melaan sakumaha kasauran pun lanceuk minimal doa atuh. Ayeuna kunut-kunut atuh. Alhamdulillah nampi berita pribados di Palestina bahwa dinten Jumaah kamari teh alhamdulillah ayeuna tos gencatan senjata tos kakuasai Masjidil Aqsa ku umat Islam. Alhamdulillah. Laporan ayeuna dengar
pribados sering siang sarang wengi memandungan berita langsung di Gaza, berita langsung live di itu di Palestina live dengan alhamdulillah ayana alhamdulillah alhamdulillah mung tetap masih keneh teu acan dipasrahkeun wilayah-wilayah bumi-bumi orang Palestina ka nu gaduhna teu kan. Ya doakeun moga-moga bangsa Palestina sing dipapadan kemerdekaan antara sing dikuasai di ya doakeun ku urang sadayana doakeun urang ningali hal ieu lain ukur ningali pedah urang Palestina teh eta teh mayoritas muslim lain lain semata-mata eta wungkul walaupun eta oge jelas dengan kewajiban urang melaan. Tapi orang nilik kana sisi bahwa orang Israel ieu da teu kabeh Yahudi henteu. Eta we Israel eta disebutna ge Zionis, kan? Tah ieu ngajajah. Anu mana secara kamanusaan ditentang ku HAM, hak asasi manusia sadunya. Matak loba ayeuna urang Yahudina sorangan nu lain di dinya ayeuna protes gitu kan, loba urang Kristen protes gitu, dan jeung urang Kristen di babadna teh Yahudi mah lain ukur urang Islam ukur jeung urang Kristen di babadna teh an aya Kristen di ditu ge sami teh di babad kawehanana. Nah urang boga kewajiban melaan anu didolim, erek eta teh muslim, erek eta teh kafir, didolim melaan kurang, melaan kurang, eh? Perlu diperangan, perangan, perlu dipaehan, paehan. Lain kita, sekumaha teh di dawuhan pun lanjut, tong kababelasan dina, tasawuf, waktu ngegelut, gelut, kan? Waktu nang hambura, hambura, gitu kan? Ngantukeuh pribados mah rek ngadoakeun ka urang Yahudi, moga-moga we sing dibere hidayah iman Islam. Amin. Kitu, ya. Moga-moga sing dibere hidayah iman Islam. Upami ku Gusti, gitu kan? Dikersakeun moal dipasihan hidayah iman Islam, mugi dihancurkeun sakajengan. Kitu, ya. Tah ieu berita parantos sugih nanging ayeuna urang teh ditu teh atuh ieu masih acak-acakan gedung-gedung anu dibom ge apa burantak ieu ratusan ribuan tinu ti payun wae ribuan ayeuna pasur lain ukur nu maot nu tatun baruntung dan sebagainya budak awewe kolot lalaki kabeh loba di ditu rumah sakit geus teu nambung di ditu di dieu perlu bantuan obat, perlu bantuan makanan, perlu bantuan tempat tenda dan sebagainya, perlu ngabangun deui keur tempat-tempat anu diusir di wilayah Palestina, diusir ayeuna can bisa balik deui ka imahna masih direbut keneh ku orang Israel gitu kan. Ieu perlu aya rumah-rumah kanggo aranjeunana. Nah, lanceuk oge pribados dayang ngamelaan gitu nya melalui dana nanging tah ieu teh ayeuna teh kedah ditaliti margina aya bocoran-bocoran nu katangkep ku pribados lewat badan intelijen kerasan pribados nampi berita bahwa ieu aya jalur-jalur anu ti Indonesia ieu lain murni dibikin ka anu kenging musibah. Jadi di dieu perlu katalitian. Nanging ayeuna urang merecantenkeun ka pun lanceuk. Ya, di dieu tina hasil gelar sorban menta anu nyanakan ieu kudu banser. Kudu banser we keur ngajaga naon? Keur ngajaga kesempatan pikeun wani jadi juri nyili ada jelema ngalakonan doraka kamungkaran teh ye teh eta teh di dinya teh aya naon aya kesempatan tah ieu kesempatanana tutup ye kesempatanana tutup sok ayeuna ku banser-banser nu puguh make baju banser we lian di banser ulah make jeung marawa sorban
ulah tangke tos kitu kempelkeun pasihkeun ka akang keun tanggal waler akang gitu kan karsi kabanser-banser beres ieu sok ka akang tak ayeuna di akhir ya kumpulan anu agung ieu urang sasarengan sadayana urang nutup ku shalawat mudoriyah sasarengan sadayana ya doana didinya we doana mah ya ke diteraskeun doana ku pun lanjut urang sasarengan sadayana lajeng tos kitu urang jarah wada sasarengan sadayana innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima رب صل على المختار من مضار الأنبياء والجميع الرسل ما ذكر وصل رب على الهدي وشيعته والصبي والضيد قد نشروا وجهدوا معه في الله واجتهدوا وهجروا وله أوى وقد نصروا وبيانوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله وانتصروا أزكى صلاة وأنمها وأشرفها يعطر القول منها نشرها عطر معبوقة بعبوق المسكي ذاكية من طيها أرج الرضوان يدك Amen.
biru akulunarika madrubun bihati kaki anfasiha keika inkullu wa inka zuru wa zidami ya kama masya'a mustahil haram minal barakatin alayan amiru ya rabbi wa biru tariha wa sami'iha wal muslimi Allahumma barik 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam.
فلا تجعلنا في مقامنا هذا رد إلا غفرت قال عبد الله فترنا ولا تضلنا ولا تضلنا كشفنا عنا ولا تضلنا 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة kurang jarah wadah sadaya nangaduk